palawargi. Tuh abi ayeuna nuju di kebon. Manibara lah geuning kebon agenya. Tuh. Tah bete bade nyanak landong kanggo batuk ieu teh. Tah, ieu tinggal lieu landong eta tah. Tuh. Daun sirih palawargi. Tah, seueur tuh. Tah, ieu teh sae palawargi kanggo batuk mah. Direbus ya teh, terus diminum cairna teh. Sae teh nganggo naon teh, kanggo landong sakit gigi, ieu teh antiseptik. Soalna daun sirih teh ngandung senyawa aktif sapertos vitamin, mineral. Tah ieu teh kanggo obat luka oge sae ieu teh palawargi. Seueur pisan khasiatna pokona mah. Tah di orang mah gampil tuh, seueur tinggal nyanak we. Pami di kota mah kada mese heula tina online. Tuh di urang mah seueur nya. Tah kanggo sakit gigi oge ieu teh sae palawargi. Cekap dikemarkeun we. Cai ke ngarebus si daun ieu teh. Ieu teh ngabunuh kumanah kitu pangitunya.